isang atsara batu, dongeng enteng pangdiberakmana. Wang Jaya separa kanca badai neraskin hanca dongeng ukat munda carius nyambung judul nanya eta balik di usah kambangan. Di dongeng para mitra karangan kiiksa ayinan ngincak bagian ke-82. Bangga nyangakin etang-etang hiburan pangdiberakmana carius nyambung judulnya balik di usah kambangan. Ucapkan para wargi sadaya, harita di imah nyisariti. Harita teh kirawanci haneut moyan, panon poe cahaya nama tak seger, kekembangan keur sumedeng mangkak. Kukupu jeung Bang Barating keleper ngurilingan kembang, sakapeung sok areundeup bangun salse, terus pindah deui ka nu sejen, ari dihanap asak. Na sok loba manuk kaleujra nu ting araclong, menganam hakanan, recep disarada para mitra sadaya. Hari tate, ina ke ayam tibu bi imai jangi sariti kacida bungahna. Malah unal poe ngehe kawena ngan suka bungah dua nana senang di imah gedong. Sabab daharin sagala ayah duit lobakena. Sedengken pagawean bahwihara jeng sagarupa urusan dagang ayuna dijalankan kupamu jali. Mujagana bakal dipercayakan kani sariti. Lamun nyisariti geus teteg pisan hatena. Harita diimai jeung nyisariti keur dariuk dina teras hareup. Malah mah teu dina kursi duanana bangun salse diuk bari nanghunyar lamat. Moyan bari nitip kekembangan es kuning senang pisan. Ma, abdi teh ngawen sok ngemut we, ngemutan pilampaheun saterasna. Kuda kumaha lamun geus kieu abdi teh ma? Muanya ada cicing baema dan ajan segala loba oge. Hari dikeruyuh unga poema tangtu bea. Sedang hari usaha hente. Kudu kumaha atu abdi tanya macing atu abdi pasihan bombolongan. Nisariti dan menitia nyarita. Tapi hari panona mah netip kana kukupu nukeruyuh netip dina kembang eros. Dari kana si janu hurung pulang daria. Ih, nah maka kudu bingung apan hidup teh kungsi sekolah luhur malah mah tamat jeung kaasup anu pinter. Piraku teu bisa mikiran pijalanan hirup batur mah bingung soteh teu aya modal teu aya garapeun. Ari hidup mah sagarupa geus nyampak ngan tinggal ngolah. Tapi teu kudu mikiran hal eta ayeuna mah ceuk mamah tenangkeun heula pikiran. Engke lamun geus sagala rupa tentrem kakara mikiran usaha. Jadi apaan urusan orang usaha tinggal bah? Urusan usaha tinggal bah wihara teh ayeuna mah nuju digarap upamu jali percayakeun we ka anjeunna. Eta geus sasat kolot hidup keneh. Kalau mau hidup geus teteg hate kakara ngajalankeun usaha da saur pamu jali oge. Engkena marek dipasrahkeun ka hidup cenah eta teh. Jawab Bi Imai Daryana keur bubuhan kamari kungsi badami leutik. Jeung pamu jali unggah bahas perkara eta. Oh, nyanya manya kangerti atuh ya, kitu mah tapi ari masuk emut kana harta banda si Abah nu aya di kampung. Ngaku mah urusan anak mah mangkana teu acan terang abdi mah. Mun saur si Abah mah taros deui mah cenah ka pawadria. Da sagarupa diatur ku anjeunna. Dari susuratan mah sadayana terus aya di abdi. Kumaha ari eta nyamanya? Sariti teu boleh katanya bet bingung narima warisan nu sakitu lobana. Ika bilang lantaran can ngerti kena urusan harta bana. Data dina oge tujuan nyisariti malain kitu. Atu barang narima warisan teh kacida ngerasa budakna. Komo mun inget kena amanat bah biharam. Ih babari atu nu dilemur mah komo dapa wadriya mah jalma hade. Apan matak nijin pangurus oge. Kapake pisan kurahaya.
Ngan ayeuna mata teu terang di lemur urang teh duka saha nu jadi pangurusna. Sabab bisi geus ganti. Tapi urusan barang bawihara jigana teh moal hese sababna jan pabadria geus teu jadi RK oge. Ari kana urusan eta mah masih keneh nguruskeun. Anu katitipanna mah anjeunna apa? Keun bae teu kudu jadi pikiran. Engke lamun geus sae urang teang. Komo ari surat-suratna geus aya di hideup mah asana teh moal matak hese. Cik diimai tetep tenang. Buluhan geus kolot tara gugup jeung tara kejot borosot sagala rupa perkara estu puluh ku perhitungan. Mana tuh mah kita oge abdi mah bade numut turut kamawe malah mah lamun kalembur teh yang bareng jeung emanya. Cik Sariti bangun bungah ayeuna mah manehna ngarasa tetegatan. Syukur kitu kudu kitu anaking da mama. Geus naon teh teu bisa nanaon kajabati merena sehat. Tayeuna marek usul ka hideung mun geus teteg hate buru-buru we milih pisan pieun deui. Ngan kade sing api ulah ka jalma nu sakira matak mawat silaka. Sing taliti dina nyawang laku lampahna. Ayeuna mah hidup geus bebas nangtukeun pisalakieun moal aya nu ngadu-ngadu deui. Da pamujali jeung Bu Martini oge geus terang-terangan ka emak. Moal milu campur kana urusan eta mah. Pek bae mah serahkeun ka jenisna cenah. Ngan kade hidup sing ati-ati. Cik diimai dari anaker. Geus deui ti ngobrolkeun kana hal eta. Padahal mah Nyi Sariti teh can lila ditinggalkeun maot ku babihara. Can pantes pikeun mikiran salaki. Masih kena kudu mikir nu leuwih asa. Ah gampil teh cuma emak jeung deui apaan. Kakarage sawatara poe asa can parat sabulan-bulan acan tilaki kudu geus mikiran pisalakieun. Isin ku rarasaan abdi mah najan kapungkur teu suga oge ka Bang Wihara ari kitu-kitu teh mah alim mah. Cik Nyi Sariti bari ngareut ka ilungna. Atuh mun marah mah ibi imai kebet bungah ngadenge pamadegan anakna kitu. Ieu teh hiji tanda yeun Nyi Sariti geus boga pamadegan nu alus. Bagja temenan anakin syukur kudu kitu boga pikiran teh. Mah geus satuju da memang alus eta pamadegan teh. Mah ngarasa yakin mun kitu mah hidup bakal ati-ati dina milih pisalakieun. Tapi najan kitu oge asana teh teu aya salahna. Mun mikiran hal eta ti ayeuna ngarah ka hareup teu ngatong teuing. Memang ari kawin mah goreng pisan lamun ayeuna-ayeuna teh apan kudu bea keula idah. Ngan ari pikiran mamah lain kitu sidep kudu inget kana kaayaan ayeuna. Geus yakin aya keneh dina bahaya. Sakumaha nu diterangkeun ku Indra. Yen aya hiji jalma nu mikahayang ka hideup sarta tega mateni bahwehara. Ka eta jalmana teh. Mata kuani kitu ge bener-bener mikahayangna ka hideup. Mun teu laksana mate hariwang bisi manehna nekad ku jalan kasar. Nu akhirna matak cilaka ka dirinya. Tah pikeun ngajaga hal eta hidup puguh di salahna. Mun ngan hiji lalaki nu sakira bisa dipake panyalinungan. Nu bisa mantuan ngajaga diri hidup. Tah kitu cek pikiran emak mah. Memang ari buru-buru kawin ayeuna mah goreng tapi kasalametan hidup kudu dipikiran. Mana komo da loba harta bana warisan. Apan ceuk kasar namanya carana beunghar. Nu tangtuna oge bakal loba nu bang loba bangbara. Nu mawa panyeureun. Anu ngahelaran ka hidup. Imai tetap nyaritakeun urusan pisalakieun nu anyar. Sok sanajan ari kana pangadegna Nyi Sariti mah kacida muji. Kana pamadegan Nyi Sariti kacida muji. Tapi bi imai ngarasa hariwang bisi bae harta nu sakitu lobana teh jadi sabab kana cilaka diri anakna. Da memang harta teh teu boleh jadi inceran jalma. Utamana mah jalma ipis iman atawa memang jahat kalakuanna. Ari Nyi Sariti manehna huleng manehna bingung rek ngajawab tapi lila-lila mah kapikir pok ngajawab kalayan tatangna. Moal sadaya cariosan emak teh kahartos pisan memang abdi ge ngaraos halempang bilih aya kajantenan nu teu dipiharep anu diakibatkeun ku harta bana warisan. Tapi kamu abdi mah najan kitu ge moal nyalindung ka hiji lalaki anu kasebat pisalakieun bisi goreng balukarna komo panyalindungan mah. Rekan wajib we panyalindungan teh kanggo panyalindungan mah kan wajib ngarah teu aya basa menta pamulang tarima da ka jalma biasa mah najan sakumaha apikna ge mah tetep we bakal menta buruh menta bagian tina harta nu dijagana.
panggung anu wajib moa sabab alin wajib mah boro-boro dipenta najan teh ge sok nantayungan karayatna tak kitu maksud abdi teh mah jeung tetep wae moal awak mikiran pisalakieun abdi mah cek misariti bangun sugema pisan bet asa leuwih dari tak kitu teh puguh diimai meninggal huleng asa kapupuh mamaras dari dipikir-pikir mah bener eta teh telila pok diimai nyarita deui. Tetela anak mateh pinter bener pisan eta teh geulis. Mama satuju pisan heuh atuh ari kitu mah emak moal pipilueun kana urusan eta da nya karasa benerna. Jeung tibatan menta di anon teh panyaluhan ka jalma nu teu puguh mah. Mun keneh kan wajib sakalian ngarah leuwih tenang jeung leuwih percaya. Bukan tuna oge moal aya besa basa menta buru. Moal aya basa menta pamulang tarima. Sabab geus jadi kawajibanana. Tapi mah hayang yakin saha nu geus katoong bakal dipercaya ku nya itu dan wajib ge moal sarareang ngatur loba deui pagawean sejen tangtuna ge ukur sawatara jalma kitu ge tangtuna bakal aya lulungguna ta eta nu dimaksud ku mah teh nah saha nu kapake teh diimai bisa pisan nyaritan sabab tujuan utamana mah hayang ngajelaskeun pamadegan anakna nah kumaha kahayangna. Nah aku rejeng kahayang manehna atawa henteu. Kitu maksud Bimai. Ah gampang mak. Kan geus karasa belana we ngarah teu asa-asa deui mah aya naon-naon. Abdi mah geus percaya ka Pak Indra mak. Tah kitu anjeunna bade naon teh tah ka anjeunna bade nungkeun panyalindungan teh. Ka anjeunna bade mercantengkeun sagalupana malah mah abdi ge nyaksian sorangan jenatna si Abah mercantengkeun teh ka anjeunna nu diamanatan teh teu aya deui ka jabi ti Pak Indra. Tah kitu pamadegan abdi mah mah kumaha mah satuju atuh nepi henteu. Sariti tegas pisan nyaritana. Puguh we diimah yeuh bungahna sabab aku rajin kahayangna sarua jeung cita-citana pada-pada nuyun kapercayaan ka Indra. Pok diimah nyarita deui. Ih, ari mamah marek boga kahayang pek wae kumaha hideup. Apan tadi geus disebutkeun? Ayeuna mah sagalupa geus aya dina kakawasaan hideup. Mama jeung pamujali Katut Bu Martini ngan bisa sambung doa we moal pipilueun deui tina jiga jiga ti heula. Syukur ari hideup boga pamadegan cucu mah mama satuju pisan. Leres mah kitu mah. Nya mama satuju. Mun atuh mah nya bareng jeung kitu kadenge aya muka pan. Di pakarangan dua nana mencuri hak biimai jeung sari tingali kapal lebah datang nasora. Ana barang teh breh ayah hiji aki-aki ukur mempang bangun salse ngadeketan kaharipun ima. Aduh, sahaitanya manya? Sari tingali rewos ka inungna lantaran ngerasa kaget dati wawuh kanu datang teh. Deuing atuna saha aki-aki tehnya? Tapi keun bae heula dangkege bakal ka dieu geurak. Jawab biimai bari colohok. Hati narada riwas misi lain jelma bener anu datang teh. Mangkani diimah uuh lalaki. Ngan diimai wungku jeng nyisariki. Sameneh ayah denu nyarita serog aki-aki teh kaharipun imah. Ragerem terus mangut ngereforma. Si horeng etate aki wanara. Munga hajarek nepungan ka nyisariki. Pikeun ngajalankeun ka hayang naruka. Campurasun bulan. Rampes bade ka saha aki? Cek diimai bari itu. Bade kanen manawi aya di bumi sud. Hatur punten aki teh, kumaha wantun ngadeuheusan nu? Jawab aki Wanara. Bari dedongkoan manehna memang rada kaget. Bungkuk ka aya gedang nu sariti nu sakitu gede. Mun bade milari nen, nen naon nu dimaksud ku aki teh mah ngatulingi heula, ngobrolna di lebet supados laluasa. Jumbi mainan tu. Malah hampir bareng jeung nyisariti nu colohok bengong. Atuh nyuhun mah ngaduh aja kitu mah aki teh bingah. Yang kan ku pribumi. Unten atuh aki teh kumah wadun. Cek aki Wanara bari ngalaan terumpah. Terus datayep bocak ugeun heran. Kawas anusien pisorodot daka tempona si danuleukeur. Mah ngaduh lingih aki. Cek diimai deui kitu teh bari gek diu panghilana dina korsi. Malah nyisariti gek diu. Manehna calilu nyarita ari aki Wanara ketayap ngadeukeutan korsi. Sigang paur leumpang, leungeuna katara rada ngeleper.
Ketuk telewo lenyap kata akhir nawanara nalenyap. Alpirnya jero dah puguh kaget. Tapi untung tekung singa gorowok dan ukur ngahanyu nahan napas. Hari bujur nangis dalam gorbina jok dan upu. Maka karahatelah teger pokong bina jero nengkaten. Waduh, waduh, panjang lain jelas ditipu. Dititahi yuk bina kol sinu bolong lain jen. Mata kera yuk lain jen. Undung lain jen. Terujat, koreng jen. Kio ada di kota, tempat yuk yang menyehalari pukio. Kekawas di main, dodolong dia menicelas. Lewas aki juga untung saja tegar hati lain jen. Dupi aki teh sangat ya, dupi mana serang badai kasaha. Hatur pun tenwe abdi tumaros ka aki margi acan terang abdi teh. Di main ngemimitian mariksa semahna. Dari tanah ati-ati pisan, bisi jalma anu teu bener. Lantaran keur loba kasieun jeung kapaur ti kamari teh. Oh, aduh nuhun aduh. Aki teh gasik ditampi engal di pariksa. Ngeras pisan aki teh nyemayan ka dieu. Bumawi tangtos agan teh dikenal ka aki. Dupi nu ka teh lama aki teh pun wanara kawit mah di Gunung Lawang. Wah, teuih pisan da puguh ayana di pakampungan. Kampung ge kampung pisan, jauh ka bedug angang kadulag. Aki teh lumaos urang kampung Baulisung arang langka nyaba ka kota. Dupi ayeuna aki teh maksa dongkap ka dieu teh margi kapaksa. Da kau dipaksa ku pun anak, nu maksakeun ka dieu teh dongkap teh nyageda. Nu gaduh maksa na jeung dunya lira. Isin basana teh. Nang haja aki nu ka dieu diutus, nanging sana teu isin ye mah bakal ku dipaksa ku pun anak. Rupi maksa jarang tujuan hoyong nepangkeun ka jeung sariti nadaras punya di dieu kitu. Cek aki wayaras sonagar. Malah mah para mitra sadaya ngarasa bungah lantaran pribumina somea. Thank you.
atuh para mitra di Imai. Di Imai menirewas ngadengi kitu teh terus ngareret kanyi sariti. Mudireret pun ukuran icepan bari narik napas bangun salempang pisan. Oh, aku wanara jenengan teh nuhun atuh ditepangkeun. Nanging bade aja pikir saeun naon atuh aki laleres di dieu teh bumina nen sariti. Malih mah ayeuna ge aya di bumi sumuhun. Cek Bimai bangun penasaran. Hadunuhun pisan Ari Larisma. Aki teh bingah nutaya papadana margi kawitna mah tos salempang. Bilih bumina teh teu kapendak. Dupi nu dimaksa teh kieu. Urang bujeng enggalna we sungguh supados tererenc. Dan sanaos dilami-lami ge maksana mah kitu kene sungguh. Moal teh bih tinu parantos di badan dan keun di payun. Sumun mangat ugera terangkeun nanaon maksana teh aki. Saha atuh tuang putra nu ngajurungan ka aki teh abdi mah panasaran. Bimai megat kalimah kawasna teh sabar pisan. Daha teh tagibur. Kieu agancung. Aki teh gaduh hiji anak. Anu ngaranna katelah Sapri. Mali makan tos ka dieu cenah nyepangan ka Den Sariti. Nalaras acan teh agancobi atuh aki wartoskeun heula. Sapri. Teras kumaha aki? Bimai kalah kamaliknanya. Sumo, salah jengnya makio. Manehnya ada anak aki, kamari, nah, dan nyusulan ke aki. Bupi sumpingnya ke kampungnya wangi. Ari maksanya ada yang dijejeran jenaku aki kanggo ngandungikan kapalanya. Dari sini ari kusorangan macenak itu. Ya gitu ya budak kira-kira eraan jeng rumah saat. Tapi kahayang itu biasa dihalangan. Yang meni inget wae cina berang jeng puting oge kitu sauna jagat bupi salah jenak iya abdi tengah aja ngaji urusan kadiu ngawakilan pun anak minangkanya mah badainya ngakin panglamar kukitu kukia balai kabantun ayahnya putusan anak yukinu lagi pun anak teh si ganulang lang lingling bakat ku emut wekan nen sariti tak itu maksadnya pokoknya mah aki mah muasih ursumangem su. Ya periogi nama mungsak itu kumaha kados agan. Cekaki wanara estu tongmol pisan nyari tanah temake tata kerama. Boro-boro malapah gedang atau puguh we bi Imai meningarenya. Tak bisa buru-buru ngajawab kalah kacolohok semu kaget. Red kanyi sariti atuh leng aki wanara ngahuleng. Dan leng duanana ngaharuleng si ganu bingung rek ngajawab. Sedengkin aki wanara barang nempo pribumi ngaharuleng. Hate namani harawas bisi caritaan matak ngarahukeun hate tapi da maksudna ge memang teu hade dina kaayaan kitu teh pok ngomong dina hatena. Hayang siamun teu narima rasakeun pamales aing. Da moal hese narikahan manusia kitu mah sakali niupkeun ngicilik ka aing manutulkeun. Pek pikir si heula geulis geu urang milu bagi. Ari Nyi Sariti jeung Bi Imai harita silih reret. Lila-lila pok Bi Imai nyarita omongna lalauna. Kitu cenah geuning maksud aki wanara teh kumaha kaharti anaki? Kahartos mana nih kumaha atunya? Cek Nyi Sariti bangun anu bingung. Da kumaha geus yakin tibareto ge hoream kan ngaran Sapril teh. Komo ayeuna beuki yakin bae sagala rupa ditaksir ku Indra teh teu nyalahan. Pikiran Nyi Sariti beuki pabaliut harita. Eta mah pek wae masrahkeun ka hidep mah teu bisa mutuskeun sagala rupana. Sagala rupa ge aya dina dampaleungeun hidep. Cek Bi Imai bari neuteu caritaanana kadengingeun ku aki wanara pok milu nyarita. Sumuh. Kajadi emutan ku dinisna mangga atuh emutan sing asak subalos di kaduhung jagana. Aki ge teu tiasa maksa, margi aki ge sami mung sakadar utusan. Mung darma ngajalankeun tugas kawakilan kubun anak kitu. Cik aki wanara bari netep kana beulit Nyi Sariti. Dina hatena ngaji da teu tela Nyi Sariti teh geulis katamah deui dihias ku perhiasan sia sarwa emas. Kehula urang susah teuing aki nahabet ujug-ujug naroskeun kitu. Kedah puguh heula jujutanana atuh ari ngaran Sapril teh saha? Di mana ayeuna naon pada melangana? Naon margina teu wantun ku nyalira? Nah tu pamaget tebet borangan, ari kagungan maksad anu sae mah. Bawi raos di sim abdi asa teu kedah isin. Cik Nyi Sariti beuni noros tos nyaritana. Manehna ngarasakeun heula kanu ngaran Sapril. Anu kalakuanana teh siga lain lalaki bae.
kawas nyumbung loba urusan, hal ieu teh beuki namahan kacurigaan humatak disariti ati-ati pisan. Oh, ulah kaget li. Apa jadi ge ku aki teh dos diterangkeun? Anak aki mah wadalan kampung, kurang kawani jeung loba kaera. Tapi kahayangnya mah geus teu katahan. Nya kapaksa we ditahan ka aki. Tak itu seleresna mah. Jadi lain hartina teu aya kawani anak aki teh. Tapi eraan we da ngarumah sakeun urang kampung kitu. Cek aki wanara rada ruas lantaran tete lapisan nyesariti wania. Geus ulah ngahina ka urang kampung aki da abdi asalna mah ti kampung. Tapi abdi mah da teu isin da kana jalan bener mah. Ulah mamawa kana urusan kampung eta mah jelemana we borangan. Putra aki nu teu aya kawani da nu sanesna mah. Sanaos di kampung itu kitu aki. Cik Nyesariti kalah kamu kiwani. Tubuh aki wanara meninggah hulung. Ngerasa para mitra kaget ku kawani Nyesariti. Menyaritana tenung jeng ludeng. Siga taya kasiun. Tapi aki wanara tetap tenang. Najan erage maksakan cicing dirinya. Pilila pok nyarita deh. Aduh. Hatul pun nyanyi sanis kitu maksanya aki desu. Kun anak teh kaji sote sanis tanah tu biasa kaji teh sanis kunyau-nyaun. Nanging palai puguh lah pangang gendin teh nyadi dam biar tanah pindah lah malan anak tak gitu. Laki mam ni tengar tos kene wainya. Abdi mah moal tiasa ngawaler pamita acan terang ka jalmina. Nah kumaha turupina nunggu jenengan sapril teh. Piraku abdi ujug-ujug nyebat-nyebat daek da upamita acan terang mah kana kaayan jalmina. Cik Nyesariti kalah kabuki kehulu. Ganten. Ganten maksudnya je kumaha yu. Aki wanara bingung. Maksud abdi makia aki. Abdi muatiasa ngawaler upamita acan terang kana rupina putra aki. Tak itu airam aki. Kumaha upami pun anak baja di Bandung kali yu. Nah diasa nyambina kana panglamar aki aja nabi mua. Aki wanara rada marahmai. Lantaran ayah harapan Nyesariti imut pok nawalon. Ai perkawis etama aki gumantung kana kaayaan engke we margi teu acan katingal naon-naonana teu acan terang kana tujuanana. Danten abdi mah bade tumaros ka anjeunna teh ngeunaan rupi-rupi perkawis margi aki ge rupina mah kanggo naon teh sumun rupina mah langkung uning aya nu perkawis perkawinan teh sanes kanggo sadinten nanging kanggo satutup umur tah nyimponan eta teh kalintang sesana ki da sok seueur halanganna sajabi ti kitu kedah asa kala ti angalna pami bade ngadamel bumi teh mah kedah kiat heula lalemahanna meme tiasa diadegkeun kitu abdi ge ngawang rumah tangga teu acan tiasa diwangun saupami da dasarna teu acan kiat. Tah kanggo ngauningakeun da dasar eta abdi nah kedah tepang heula sareng jenisna pamitos tepang mah sarta tos terang kana sagarupina name tiasa ngawaler tah kitu maksud abdi teh ki mangapa imutan heula ku aki caritaan Nyesariti kacina mata kagetna pikeun aki wanara mah lantaran teu disangka ti andalna Nyesariti bakal ngajawab kitu tujuan aki wanara teu hasil pisan lantaran memang kalah kameunang wibiran. Sobela para wargi. Thank you.
Aki Wanara nyarita deui. Uyuh-uyuh teteh lanen mayuhu. Abong turunan mena ka dunya rios ge meni merele kitu. Hapunten aki denjen, aki marumaos teterang kana urusan eta. Upami kitu carana mah nyuhunkeun waktu sabatu. Nya kada iraha aki ngadeus deui. Kang Dos pun anak bade di Bandung sakan denan supados langkung gampir buta warna kitu. Aki Wanara mungkin ngaco nyaritana urusan jodoh disarwakeun jeung jual beli. Atau para mitra rame ayah basara butawar sagarupa. Meni ngarahuhnya sariti lantaran asa diheureuyan ku Aki Wanara. Jeung asa dianggap remeh ngan untung nyisariti kuat nahan perasaan. Sarta manehna inget kana amanat indra. Yen lamun aya ngaran Sapril kudu diterima kalayan sabar. Mau bisa kudu dibere harepan barang inget kana hal eta gancang nyisariti ngajawab. Kieu aki Kang Abdi mah salaku istri moal bade masihan waktos kitu bae da abdi mah sanes barang dagangan. Pami aki aya maksad bade nepangan deui mah sarta bade sakantenan anak tuang putra. Mangga ku abdi diantos asal ulah sumping wengi we. Mangga wae bade iraha-iraha ge ku abdi mah tangtos moal disaha-saha. Oh, janten kitu haduh nuhun aduh nya. Upami kitu mah aki teh mau bade nyangtos deun, margi aki bade badan teu heula sareng punana. Kumaha uang minggu payunya aki kadia deui? Tiasa ajana pinte. Cek Aki Wanara meuli marahmay. Daya harepan para mitra ayeuna mah. Maksud aki teh kumaha nu disebat minggu payun teh? Dinten minggu nu payun atanapi minggu saminggu deui ti ayeuna? Nisariti kalah maliknanya. Manehna abik pisan lantaran hayang nyaho kana waktu nu yakin. Lantaran ngarah babari mere laporan ka Indra. Ari nyungunkeun waktu saminggu janten bade kali deui aki teh kitu. Saminggu deui kitu nu dimaksud ku aki janten maksud teh minggu payun teh saminggu teh ayeuna. Tantos aki kali deui sareng punanya. Supados langkung lancar badan tenna da kitu teh. Cik Aki Wanara bungah. Janten kitu mah ngatur ari kitu mah ku abdi diantos pisan. Tantos engke bakal kacanak waleranana. Dengan ditampi atau napi hentu, eta mah gumantung kana kaayaan engke we ki. Nuhun, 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 nuhun. Katampi pisan. Kahartos, kahartos, kuaki kahartos. Dalaros kedah hidup. Kedah api, bade nampi bang lamar dendek. Atu ayina mah datos rengce, bade permios we aki. Hapunten, aki teh ngaganggu kan den. Cik Aki Wanara bari terus ngantung. Sok bejak sasalaman, ari elisari tiri basin. Semah rek balik teda puguh. Candi subuhan ngan ukur di bawah ngobrol. Nanya-nanya lanteng atau aki apa nanti acan ngaleut? Hapunten atau abdi teh meni teu cai-cai acan? Itu date para mitra. Nisariti bari nampanan anu ngajak sasalaman. Malah akhir nama bi imai ge sasalaman heula. Ari Aki Wanara memeh indi teh ngomong deui. Para mios agan oge neng. Aki teh bade wangsul heula sun. Hapunten we bilih aki ngaganggu ka salira. Sami-sami aki mah ngawilujeng angkat. Jawab Bi Imai atuh geus kitu maleos Aki Wanara ini. Ningalkeun Bi Imai jeung Nisariti nu ngajaranteng di lawang. Bekila harita Aki Wanara beuki jauh. Akhirna mah hileus teu katempo deui. Bi Imai ngarahuh bangun capek. Duh kumaha atuh lamun geus kieu nih asa hariwang mamanya. Inggis ku bisi rempan ku sugan teh lain bobohongan. Jadi terpuguh rasa, ayah-ayah weh pikiran teh geus tenang-tenang, urang teu mikirkeun masalah-masalah nu model kitu der, ayeuna aya kajadian model kieu. Nyai cenah rek dilamar ku Sapril, geus aya pikeun mama lah, kumaha nyai weh. Cek Bi Imai bari diuk dina urang tadi. Malah Nisariti geus diuk deui. Ah, sing tenang weh emak, urang lapor ka Pak Indra, sagala rupina ge urang carios teh. Darah si Sapril buru-buru kacerak. Sagalupina urang dongengkeun. Abdi mah nyuri curiga tuh dah. Hal ieu teh kedah buru-buru kata luntik. Mana nu bener? Naon teh milih mun atos nama bule hideungna maksud abdi teh mah supados engga rengse. Cek Nisariti tenang pisan. Manehna kalah ka ngarasa bunga sabab aya harepan anyar. Nya teuna naon atuh ari kitu mah mamang ngarasa tenang. Geus kitu mah para mitra. Jeuk teu aya nu nyarita deui, malah mah terus bae duanana kada lapur. Tuluy digarawe sakumaha biasana da tadi teh samemeh aya semah teh. Cangkung si naon-naon pisan sabab keur ngeujeuna leleson
Bari moyan harita dua nana digarawe sakuma mistina. Ini sariti masak aribi imai ngepel jeng sajaban. Kocapkan aki wanara harita gis juo jauh ti imani sariti. Sangis tepi kahiji tempat sup kabarung letik dirinya gis nyampak rukala. Maneh nages mila ngadagoan da pugu hariwang bisi aki wanara tenyaho jalan balik. Tapi ayeuna rukala teu daekeun cicing di warung mainem da sieun kapanggih ku Sariti. Beres ki. Geuning ngilang pisan. Naon wae di ditu teh? Cek rukala bari curingat asareuwas aki datang. Geus aki wanara diuk dina bangku pok ngajawab seuri capek. Padahal teh jauh leumpang teh. Waduh. Halila ujang. Aduh. Lantaran si gelis teh ngajak tepat ka aki. Untung ae aki teh pinter nyarita. Saga lupa caritaan batur bisa dilawan, bisa dibalik-balikkan. Teteh lah gelis budak teh, doa pisan aki mah. Mengujang boga pamajikan kamanehna. Jabat si gelis teh bengar di teteh budak teh. Aduh, mengajak untung mengujang jadi teh. Duh, gedong si gerong kawasna. Sekarang tahun mah aki teh kaget aja ambil kebibirangan. Yukana kursi jeruk meninggal dalam bu. Bujur aki ambil murak jadi teh. Ah, aki mah. Silakilah udah bakal lo bancari tak itu. Era aku tukang warung, yuk balik. Dimah ngobrol dimah. Jumruk kala nangtung kawas nugis kesel pisan. Hayang balik di tadi ken. Kumaja aki maya parmu jajan hula tu jang. Aki wanara nawara siga buda. Daknya atu maneh nagis lapar. Lantaran dini Sariti tini tawaran tini cahaya tini subuhan cai-cai acan. Bayangna ulah lilating di dia. Matak bahaya keur sarerea. Urang ngajungjung ka imah we di ditu loba dahareun meki. Tenang yuk. Rukala ngarasa hariwang bisi kadinya aya polisi. Tadi ge basa ngadagoan aki wanara meni gagebegan wae. Da ngarasa teu aman ari aki wanara rada handeueuh. Gempor rukala kitu teu wani nolak. Kapaksa nurutan nangtung pok ngomong rada tegeug semua amak. Ayo aduh ini cuma udah ngomongin lulusuan pisan padahal masih cahase wah tuh cuma resepnya uli di kota hayang nyaho kayaan kota hayang nyaho siluk beluk na kota hayang apa ya babaku nyama siluk di kota jalan gitu akhirnya kering ngapal kan juga lah kali ajak balik yuk aduh mungke ulin matu ini kegenting tenang weh pasti ku abdi diantar yang kemana-kemana oke lah bukalah bawin. Terus harita ngaleos ningalkeun warung malah teu ngarewet deui ka boga warung. Atuh aki wanara para mitra teu ngomong deui tuluy bae nuturkeun bari baeuh. Keur mah geus heubeul ti geus keuheul ti tadi keneh da pugu asa dihina ku Sariti. Anu ngadebat ka manehna. Mun kapaksa ngelehan maneh lantaran aya keneh harepan, lamun manehna gagabah dina ngayakeun tindakan bisi gagal maksudna. Rukala jeung aki wanara laleumpang ngajug-jug ka jalan gede nu aya kendaraan umum. Rek balik ka imahna hayang buru-buru badami deui. Dinaan hasil ngalamar saja jalan teu aya nu nyarita aki wanara gawe nararat reret bae. Bumpuan ka aya di kota meuni colohok para mitra aki wanara harita teh. Da pungguh puluhan taun aya di leuweung. Ari ayeuna ngamah ka kota. Pungguh we sagala ditempo, sagala direret, sagala ditingali. Bari jeung cruk-cruk malah jeur olohok bengong. Olohok ngemang kadu lain bobohongan ningali kaayaan kota harita. Anu gedungna jleg-jleg tur laluhur. Puguh meni palahak olohok bakat ku helo, rarat-reret meuli kumecre. Waktosna seep di para mitra. Lagi kadieu heula nya carios nyambung yeuh nu judulna nyaeta balik ti sakamangat. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu mun laksa ketika bingahan. Atuh kirang-kirangnya maha punten dina mang dongengkeun dongeng seueur kalepatanana hapunten kasuhun. Mangga para mitra sadaya sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Minujung kantun bae ka sadayana. Permios.